Bismillahirrahmanirrahim. Walau wuzi ajeng lamun mah dibagi ke naon almalu hartana alladzi anu indahu tetap di itu ladzi indah teh alal umri kana umurna algolibi anu galib la khoso tah yakin tangtu. Kula yaumin dina saban-saban poena teh naon arbaatun opat dirham au aqallu atawa leuwih saeutik. Bihilap imanku berbeda jalma atawa kalawan berbeda jalma kodaro anu kawasa iya si iman ala nispin kana satengah kafi anu nyukupkan iya nispun tehi kaitu iman painahu maka saya suna itu iman teh miskinun eta miskin ngarana. Wa amma ini tajar rojeng anapun lamun mah dagang iya si mantepal ibrotu maka ari anu diitung na nu direkena bikul yaumin eta tiap-tiap poe aulah wa tawa eta tetap kaitu mantekasbun ari kasabakot wungkul halalun anu halal laikun anu pantes bihi kaitu man laya sudu anu henteu bisa nutupan itu mante masa dan kana tempat nutupanana min kifayatihi tina pangabutuh kacukupanana itu man kula yaumin dina tiap-tiap poe kaman saperti kenjalma yahtaju anu butuh ieu man teh ila asyaratin kana 10 wayaktasibu jeung sabitu si man teh kula yaumin dina tiap-tiap poeanana arbaatan kana 4 paakola tuluy leuwih saeutik. Aulahu atawa eta tetep kaitu man teh kulun ari saban-saban sahiji min huma tina itu mal jeung kasab wala yasudu jeung henteu bisa nutupan naon majmu'u huma kumpulna itu mal jeung kasab teh masa dan dina tempat nutupan min kipayatihi tina pangabutuhna itu man hiji beres teh hiji pakirnya. 2 wasani sarang aryanu kaduana tinu 8 miskinun eta miskin jalma miskin wa huwa sarang ari itu miskin teman eta jalma kodaro anu kawasa itu man alamalin kana ngalah harta au kasbin atawa kana kasab awalaihima tawakana itu maljeng kasab man barina bebarengan ya sudu anu nutupan naon kulun saban-saban sahiji minha minhumatina itu maljeng kasab au majmu'uha atawa kumpulna harta jeng kasab majmu'uhuma artinya majmu'uhuma min huma majmu huma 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 min wujuatihi nyatana tina laparna itu man masa dan dina tempat nutupan bihaitsu yabluk kalawan sakira-kira nepi itu kulu min huma nispa kana satengah paaksaro tului lewih loba wala yakpi jeng henteu nyukupkeun itu kulun hikaitu man. Contoh kaman seperti kenjalma ya taju anu mika butuh itu man ila sarotin kana 10 wala yamliku jeng tengah milik itu man awla yak tasibu atawa hente kasab iya man ila homsatan kajaba kana 5 awtisatan atawa kana 8 wala yak pijeng tenyukupkan hika itu man naon ila sarotun kajaba 10 wayam nao jeng kacegah naon fakrusah si pakir na hiji jalma wa maskana tuhu jeng miskina itu sahos kipaya tahu kana nyukupanana itu sahos bina fakoti zawaji kana napaka salakina awil koribi atawa barayana alladzi anu yajib wajib naon al infaku nganapaka hanana alaihi ka itu ladzi ladi koribnya biata ka abin sapertikeun bapa wajadin
jeung aki la nahwi amin henteu saupamana paman. Wakada sarang eta tetep saperti ken yamna uki payah teh istigoluhu arika tungkulna itu sahos bina wapila kana pirang-pirang sunat. Wal kasbu.